Mangga ka buakil. Buakil mana buakil? Mana nyumputnya buakil? Tekenging nyumput buakil. Maju kalohor papat tong nukone untrep ngarega ngageser jangjang nager ngagupayan pancet keruas di atas. Sore menggo ka asar papat tong nukoning ibertelur ngalayan ngawahan arek pamitan buakil deui anu bageur poman tong kajong jona. Asipah soranak teh menipulen raos nukoneng tetembong deui leungit indi tepamit papatong nukoneng tetembong deui tileun bewara baturna. Retina kariun rapaksa tanu kawasan prakser tina kariun papasra kanu kawasan. Alhamdulillah gering adi peker. Atur nuhun teteh, atur nuhun sing barokah rizkina, atur nuhun. Atur nuhun ibu, atur nuhun ibu, jajak Allah heran kasih ra nuhun nuhun. Arek pamitan pomang tong kajong jona. Papa tong rupane itu tembong deui leungit indi tepamit. Papasrah kanu kawasan prakretina kariwe papasrah kanu kawasan.